Aya. Ah, gaya sih gaya tapi ngiraku tuh tadi di kafe neng teh tadi tuh jeung si Borokoko. Di kafe euy. Bujung-bujung ah bujung-bujung bahagia bahagia nu aya nu isin neng teh. Makanya geura tadi ka kafe sok-sokan ngajak. Kan tadi mah bawa uangnya. Eh ari pas tadi bayar di kafe pulang pulang aku mau ribut teh. Teu aya neng. Gaduh atur sisa cenah teh. Bukan ada tadi ada 300. Oh, 300 ribu. Eta teh ladang manuk di abi. Oh tadi teh Muhun. ngajual manuk ka. Ngajual manuk ka abi. Terus tadi cenah ka mana tuh? Di kafe teu aya. Jadi teh neng teh pulang pulang da isin. Cenah teh euy we. Oh, bade ka mana aya neng? Sampai suara dia kali kita tadi syuting mah. Tapi aku salah di ayeuna mah. Suara dia teh sakali kita. Neng mah duit di payun nya nya. Ya udah. Eta tadi ka mana? Bade kali itu JJS lah. Nya tuh ah. Ngerakeun si eta mah. Ijen, Wan, bingung euy kumaha we jalan keluarna ya. Kumaha ya? Bingung kumaha? Heuh, jalan keluarna teh kieu, urang teh ngajual coba. Kalau mun teu lieur mah kudu minum naon nya teu lieur kitu tah. Hah? Mah teu lieur minum naon tah mana teu lieur ya? Kumaha atuh solusina kumaha maneh ayeuna wani teu balik. Cucu teh eta sing dicarekan ku si Abah lamun balik teh. Pasti atuh balik ngajual manuk. Euy, biasa mendingan hayang ka awewe teh geuning kieu karasana geuning aduh. Di kafe geun di Banjolom eueuh nu nulungan ya di duaan. Aduh, lieur pokona mah. Ayeuna bingung deui aya kumaha mah. Kieu we ayeuna mah. Geus we sare di pos lah ayeuna. Di pos. Aman ya teh aman? Aman. Aman di pos mah. Moal disangka orang paling gitu mah. Moal. Engke engke urang dirinya jeung maneh. Ayo atuh urang ieu ke pos teh mah. Iya. Urang teh ka RT engke teh bebeja. Bebeja moal. Bingung ku RT sing apal sih kumaha ka RT kumaha kitu mah. Ah, geus pokona mah heuh lah sare di dieu we ari sieun ku kolot mah. Kieu we lah ayeuna mah. Engke ku urang we di jagaan ku urang maneh bisa aya nanaon mah. Ke. Oh. Baturan nya. Oh. Balad, ban, balad. Oh. Kang, dulu di heula. Wayahna jang. Wayahna we di dieu nya ada. Ayeuna tos sonten ye. Nya. Adi bade biasalah berjamaah gitu. Nya. Tapi kade kudu ka dieu ieu teh. Sieun soalna ieu teh malam Jumat. Pasti. Tahunya saya mah tuh di dinya teh. Sanajan buuk ya ge tingali buukna kalau tangan eta tuh. Geuningan kieu oge ada sieun ku jurig mah kitu tah sieun kitu. Wah, disangka ku jurig euy. Kuda belang tah. Kuda belang. Tapi lah keun we lah. Geus waktuna aya tah sholawatan nya di kampung. Ciri khas magrib kayaknya. Ya. Cari ke di dia tuh antosan heula. Ari bade biasa lah dangdan nya bade. Teu mah bagian tugas corona ini teh nya. Hek wali lah teuing kade. Moal paling ge lah moal. Bantal biasanya. Moal bantal. Kasur. Nah teh hilap janda bolongnya. Alah eta moal sok eta. Urang ini hulanya. Nya sok sarung. Didagoan di dieu. Oh, mana di setir itu ke. Heeh, sarung urangnya. Ah, siap. Ditinggalkeun heula nya. Aduh, aing mah ditinggalkeun. Nya sepi kieu. Moal aya jurig sieun jero we ngumpul di dieu. Nah, asal laki ieu geuning barudak teh. Geus jam 11 ayeuna. Eh, jaman ieu mah. Geus poe kieu nya. Nyarita erek nyokot sarung. Rek nyokot kopieun. Di dago-dago geus jam 11 ieu can ka dieu wae lah. Cing. Aduh, ejen, ejen. Ngawan, ngawan. Yang malam Jumat gitu nya. Sok kasieunan aya naon deui tah. Nya sorangan disebutkeun maling deui. Nya aya TV duit aduh. Kewan euy. Wan. Wah, asmun mending jang-jangan ya euy, meureun dina imah teh. Untrup Raruksak ya euy genteng. Kabayang aing nya. Amun untrup dina tamangnya. Kumaha popoean Gaya. Anu Duh. Aing kan si Tatang euy. Dagoan di Kela heula. Aing ah. Naon deui atuh sok. Ieu mah urang mah leuheung mending jang-jangan. Heeh. Lamun buaya. Buaya. Aduh. Ya, ya. Alah, kaget terus. Hampura euy. Di mana wae atuh? Saya teh tas nyiapkeun jang unyu-unyu atuh malam Jumaah ya teh unyu. Aduh. Karunya euy maneh euy. Tiris kieu. Tah. Aduh, tah kieu. Diharudung, diharudung. Diharudungkeun nya lah. Wah, jiga nu gering harudungkeun. Oh, ada maneh mah. Kitu rek gering, rek cager, anggo rek peang. Peang naon tah? Goreng. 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 Kadang-kadang urang karunya euy ka ente euy. Kitu di ieu ku indungna sieun baliknya. Oh, kapan dina masalah urang teh ngajual manuk eta kitu tah? Eta mah teh ulah loba. Mengkol. Eh, kapan mah teh hayang teh kasih neng ka kitu teh, ambeun kumaha dah hese berusaha mah. Ulah sok hayang kasih neng ari boga rupa-rupa mah. Tah, aing ngarona mah kudu dikieukeun atuh mah. Si sarung teh kudu dikieukeun Maneh ngarona. belah dieu, maneh belah dieu. Urang di dieu. Ayam milik belah dieu mah. Nah, naon ah ruas kieu malam Jumat kieu ayam milik kumaha. Milik, ayam milik malam Jumat mah biasa mah. Lain tadi yang disebutkan janda bodong teh mana? Hah? Janda bodong. Janda bodong. Apa? Eh, Pak. Oh, terbalik. Kala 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 kala. Itu juga awe lu. Tadi gini gini itu teh. Mana? Tuh tingali. Heeh, ya bener tuh. Nya bener tuh. Jen. Sok tilik-tilik sing bener ku panon tilu teh, panon tilu deh. Panon wah. Tilu. Heeh nya. Bener gitu bener teh. Bener tuh. Oh, si Neng euy, nah peuting-peuting nya. Heuh, arane kieu. Oh, nya di mana? Neng, Neng, Neng. Di mana, Neng? Wengi-wengi kieu, Neng. Wik wiu. Neng, Neng. Si Neng. Neng, Neng, ka mana, Neng? Wengi-wengi kieu, Neng. Bari jajab ku akang, Neng. Wiu, wik wiu. Ditanganteurkeun euy. Kapali mana, Neng, ngajabna, Neng? Oh, kapali ditu. Hayu atuh, Neng. Wan, hayu Wan, nganterkeun, Jen. Wah, semangat peting-peting kieu mah nganterkeun janda bolong mah euy. Siap. Alah. Tang, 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 tang. Hayu, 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 hayu. Kieu. Tah, ieu tugas ngarona teh. Nah, terus itu kudu didampingi euy teh. Meunang awewe. Tang, tang. Tapi kan itu mah ka makam euy. Lain lah, lain ka makam. Lain pokona mah awewe. Lain, sok atuh lah. Ah. Pilih, pilih. Lain, Jen. Iya nya, heeh. Sepi-sepi teh. Ieu mun sebut Kang Ejen teh, mun sebut naon teh janda naon? Hah? Janda naon? Bolong. Bolong deui, bolong deui. Janda bolong. Jadi jauh-jauh ieu teh. Neng ka paling mana bumi teh, Neng? Neng mah nya lapor. Tuh pulang euy. Hei. Apa sih? Iya, bumi teh Neng. Tanya. Udah ada tanda Neng, iya lain bumi teh Neng. Kepo. Kepo. Asup. Asup. Nah, itu Tadi aneh kieu imah teh. Si Neng mah dieu. Bulu bunuh aing teh bulu-bulu. Bunuh. Cing tempo kasih jelas. Mah kieu geuningan. Sepi ya, sepi. Sieun kieu ah. Ampling kieu eh. Neng. Euy. Ampling kieu eh. Tapi aku ka tukang itu kali itu. Bisi aya ka tukang. Ayo, jangan tuh ah. Euy. Ya mah leuweung. Euy. Euy. Aya naon? Jo jo jo. Nah, Jo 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 jo. Jo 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 jo. Ayo, Jo. Saha nu tadi si Neng? Nolol tadi nolol si Neng. Heeh, cik urang teh. Bodas. Ah, ini kan mau bohong. Wah. Ayo, ayo weh. Eueuh. Eueuh. Eueuh naon? Serius tadi mah nolol di dieu nolol. Saha di teh? Aya nolol bodas. Ih, kali itu. Yakin itu yakin? Eueuh. Ari itu saha itu? Itu saha itu? Itu kali itu keur cicing. Neng lah itu teh. Heuh, nu tadi diantarkeun ke orang, jangan ke dapur jigana teh. Hayu. Oh, yuk urang pamit, urang Pamit dinu. Ayo, sampeurkeun ayeuna mah. Neng atuh nuju naon dieu, Neng? Neng. Tapi repeh wae eta tadi teh. Ieu ieu mana? Ieu ieu mana? Neng. Neng. Gitu. Bisi aya ieu kan aya aya. Aya karanting saya teh teh euy. Sarua kudu urang oge ieu teh sama rengkak bulu ieu. Tadi saya begitu nong. Oh iya. Anu seuri eta. Mana sih Neng? Hah? Ai tadi kemana tadi Sugan? Karena kaya budak. Ayam euy. Aya budak. Mana? Tuh, itu budak. Usah di mana itu budaknya? Naon naon? Kelak itu bener ente itu tuh itu budak. Budak apa tulai? Hah? Tulai, tulai, tutut. Tulai, tulai. Tutut saga kemana kerep tutut. Aya nu gede itu teh euy. Obat ting dahar mun itu mah. Heueuh jigana mah. Kela tapi asa aneh itu di ya Gusti. Berarti anu gedean leutik mah meureunnan beda setorana jigana teh. Anu gede mah mahal biasana mah. Euy bae masing-masing. Yang penting ulah ka nu uing euy. Ayo naon teh ngaranna teh naon? Tuluy naon tuh? Tutut. Jeung loba Tutut mau diketrok meureun gitu. Baiklah. Euy. Antep we mah lah. Tolol. Mana si Neng tadi heueuh lah. Bae setoran gede ge antep lah. Aing cari gitu. Aduh, namanya dia lah. Ada si Neng tadi kemana lompatnya? Aduh, namanya teh teh. Teh kieu jeung loncat-loncat kan di pos ini teh. Di pos teh tadi teh. Neng, Neng, kemana? Teh ka dieu yeuh, belah dieu ngobrolna. Ka dieu, ka dieu. Neng, ka dieu teh cicing mana gitu atuh ngobrol. Naon aing itu? Iya, geuningan euy. Kunaon eta? Kekituan gitu kumis. Hei, kunaon? Mana gua? Cicing ka dieu. Aing mana eta runyah-renyah naon kitu? Udah sabar urat kieu teh. Aing hayoh ieu. Wawan sia teh berat. Yang mah kupluk asa. Aduh, di budak itu. Hah, dia naon euy? Barurat. Bagus. Asa teu rarasaan coba aing. Barasih teh. Malam naon ya? Hah? Jumat cuk urang oge teh. Heueuh, matak ulang ngarona malam Jumat. Tah, hampang enak euy. Hampang enak mah ya anjing. Alhamdulillah. Bawa ieu mah. Hayu we enak mah hayu lah. Keburu ieu kieu deui. Bang. Aya naon? Bang. Aya naon? Aya naon? Itu tuyul mah itu. Jujur, jurig. Naon tadi teh? Wah tuyul. Oh, naon di? Ayo pas tetemuan mana naon tadi? Jo jo. Jurig aing. Tuyul, jurig. Pocongnya euy. Lah kunti euy. Bos euy. Ayo gunana kunaon mun babukeun tadi teh atuh. Geus we masalah lah pakai subuh euy. Pakai Di dieu sieun euy. Balik oge. Kuat ini ya lah. Aduh, aduh istirahat ya euy. Tadi. Aduh.